Bismillahirrahmanirrahim. Ibu siap? Ya. Kemana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalar salamna ibu bade ngaos ngaos mah teu kenging ningalikeun ka bingung. Hilangkan bingung, hilangkan susah, keur ngaji mah kudu loba sedekah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun saga, nu ngajawab salam ibu-ibu, bapak-bapak, sing jaranten ahli surga. Amin. Ya Robbal. Amin. Ibu hoyong ka surga. Hoyong. Terang jalana. Betul. Ibu kadieu bade naon ayeuna? Bade ngaos. Amih kenging pangaos. Ibu kadieu bade ngaji supados urang kenging pangaji. Ari pangaji teh harga, panaos teh harga. Berarti ibu sinarep bapak hoyong dihargaan ku Allah. Hoyong janten jalmi anu diajenan ku Allah. Kedah tiasa berangkat kana tempat pangajian. Bahkan lengkah ibu, keempat ibu menuju kana pangaosan. Itu kaya-kaya kita menempuh jalan untuk masuk surga. Sabab Allah masihan hadiah kerjal mi anu ngaos jalan tol untuk masuk surga. Alhamdulillah. Mata ibu nu dipengker uyos kapanasan, da urang ku Allah bakal diadihan surga. Siap pepanasan? Siap. Wayahna Siti Mae Saroh jadi Siti Mae Sirah. Ibi Siti Mae Munah jadi Siti Mae Maneh. Dipaksa ibu ka dieu ku bapahanna? Aya nu maksa? Diburuhan? Aya nu ngongkosan? Kudu hajat dipasihan duit? Tapi insya Allah yakin ibu dan bapak, kadieu sanes dipaksa, kadieu sanes mak, sanes kapaksa, tapi maksa. Insya Allah dengan memaksakan diri kita berangkat ke tempat majelis ilmi, insya Allah Allah akan memberikan jalan tol untuk masuk surga. Alhamdulillah. Kamana mah ece jalan lain gitu. Kamana mah ece jalan ka Jogja, ka dieu mah ibi ka Palihuetan. Kamana mah Bu RT, aya Bu RT? Aya. Nu mana Bu RT-na? Aya. Oh masya Allah. Ibu RT, ari RT teh tetep-tetebih tina ngaran RT ripuh teu puguh. Pame RW ripuh wae ibu. Mantan lamun aya tatangga teu kabere BLT nu disalahkeun teh lain gubernur, lain kepala desa tapi saha? RT. Makana Bu RT semangat jadi RT, abdi jadi presiden, Bu RT pada diangkat jadi menteri agama. Jurusan pertahlilan. Wih handeuy. Itu bapak-bapak di pangkerte meuli laloyo nya. Ibu upami salaki loyo letoy eta teh kada sering dipasihan pita. Amin. Kada sering dipasihan su sumanget. Anu salaki teh moal ngaji-ngaji ngagenyer. Salaki teh moal salat-salat ngaganteng. Jadi bere susu. Uyos ibu udah peot gitu hasum. Daripada susu indomil ku ibu ditinyuh dileut enjing-enjing ku salah kita eta teh bakal hasum, bakal bari, bakal kedeluarsa. Mending kena eta nu peot. Tidak ada tanggal kedeluarsa, berlaku untuk semua umur. Budak nyot aki-aki ngaginyel. Kemasan elastis tidak mudah tumpah tinggal nyot. Tutup berwarna hitam dijamin mual karatan. Namina susu cap tepung sama belamun dibenyeng kagigir sok tepung jeng cangkeng. Ah we handa ya kamana mah ece jalan so awas nutu nyora awas rasakan mau bisa cengkat kadiemah Bu RT kapalihuetan kamana mah ma jalan ka surga kadiemah alah bapak kapanga.
pirang kompak kapaka ngosan tuluk-tuk tuk-tuk ibu sahanu miwarang nyebut jreng tadi tadi abdi mah teu miwarang abdi mah sebatas tuluk-tuk tuk-tuk geus kitu ngan jigana eta mah eceu teh getek lamun aya tuluk-tuk teu nyebut jreng atawa ibu mah tos aya maksud angkat ti bumi ka dieu wayah kieu bari nyebut jreng ih kapan tuluk-tuk teh tepat jreng teh igel moal ngareunah aya nu nepak eueuh nu ngigel moal ngareunah aya nu ngigel teh aya nu nepak tah eceu urang teh sok ditepak ku Allah maka apapun tepat ti Allah jreng igelan ku urang tuluk-tuk Allah tadi ka urang nih tah ngaji ayeuna jreng ka dieu urang ngalaksanakeun ga alhamdulillah sok aya ibu di Tegal Gede pangawasan rutinan iya marhabaan iya shalawatan iya yasinan iya tahlilan mun aya nu maraot sok taraklil nya ulah nu maraot keulah ieu ti mana urusanna bua-bua aliran sesat ieu nu maraot taraklil aya nu hirup arudud assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tos aya ibu bapa hajatna bapa anak bapa hana anak ngamuk kak anda oh anda mah itu ini aku kamu anda bapak anda sareng ibu ibu omah hapunten ibu sanes teu hoyong di panggung pamunut ibu omah sareng bapak anda hoyong ieu tempat payuneun bumina kabarokahan usadena jamaah doakeun mudah-mudahan bapak anda teh sing panjang yusua amin pokona mah nitip gusti pak anda tawa ka maot ayeuna sabab pak anda teh nu tanggung jawab ka abdi sepuluh kabayang mun ayeuna pak anda maot saha nurek mayang abdi makana daripada pak anda ngantunkeun ti payun mah wios pak RT weh moal seur mukadimah ibu ieu biling ngalangkung asar dugikeun ka satengah opat wios da urang sanes bade maksad ngahirkeun salat ya mohon tapi engke ibu dugi ka bumi ulah aya nu didamel ku ibu kecuali netepan heula salat he ibu sok aya hoream kana salat aya ok jujur pang horeamna salat naon subuh sareng salat i ditambah salat go tambah deui salat ka jeung salat mah amin dalamun semangat mah ibu salat tas adan teh moal aya nu ngahariring eling eling umat teu eling sok atuh urang ngahariring heula eling eling umat urang ngajak salat subuh bongan cek si teteh panghoream-na salat subuh semangat ibu kaluarkeun sorana eling eling umat sok tarikan diodah salat subuh eta kewajiban ngajak teu eling piraku wayah kieu ngajak salat subuh mata abdi mah teu miluan asar ge encang teteh magrib ge jauh keneh ka isya lila keneh dur wayah kieu ngacaprak ngajak salat subuh ieu aduh ampura Bu RT teh masyarakatna aredan masyarakatna aredan abdi ge jadi kabawa ge GR kamu balik nyebut gelo apa kok nama punten Bu RT dah sahawai warga Bu RT menyebut gelo kamu balik kudu dicak cekelan atau dicekek mapai Allah salih wabarik puji syukur ke Allah Bapak Haji Anda sareng ibu ibu omah sami namina sareng pun biang nami pun biang teh ibu omah mohon alhamdulillah depan serempun biang beda rumah ya. Syukur ke Allah mangga sareana sanes bapa hajat unggul urang ka dieu nuju syukuran ka Allah ngamangpaatkeun panca indra urang dipasihkeun ku Allah diberikan kesehatan berangkat ka pengajian yuk sami-sami macakeun kalimat alhamdulillah sing kompak alhamdulillah
sebutkan 10 rahmat. Salatullah mullah ala yasin habibillah. Ari ngaji kudu jempe, ulah bari ngoprek. Komo bari tibra sare. Bisi digonol ku kelong. Salatullah balik bakal di barokah. Atur nuhun Bapak Anda sareng Ibu Oma, alhamdulillah abdi tiasa tepang sareng urang lemur naon ieu teh? Urang lemur jaha. Desa Tegal gede. Insyaallah kita barokah silaturahmi bakal dipanjangkan umur loba dulur. Loba dulur ceuwit. Ieu mah kana duit wae. Engke geus loba dulur abdi balik meunang doa. Sabab jamu balik teh butuh kudu dukungan. Kan duit-duit wae ari aja butuh doa, butuh duit. Satu pilih di antara dua. Nu penting keur aja doa duit. Duit. Pak Anda moal bisa hajat kieu lamun teu boga? Duit. Oh, abdi ge dionang ieu teh kudu make? Duit. Ah ieu nu kieu ge nang dipasangkeun ieu teh make? Duit. Ibu rumah tangga gesit pada ada duit. Eueuh duit sakit. Aya pulus lulus, eueuh pulus mampus. Mohon Ibu. Makan aira seueur korban perceraian gara-gara tidak ada pulus. Aduh, dari salah kiloba duit mah beda awe jaman ayeuna mah bapa. Dibere duit 1 juta sare teh ningkah ngadangkak juga bakakak. Dibere duit 5.000 nya ngeyeng. Kitu we lanteu ku salakina arek moal cicing harudang. Awas Ibu, kita rumah tangga ingin berkah, anak hoyong sarole saraliha. Yuk mari kita istiqomah dalam ibadah. Bapak sholat awal waktu berjamaah. Ibu jadilah perempuan yang solehah. Ulah jadi awewe run. Terang ibu awewe run tah. Panona alus, irung alus. Asih. Langsung jeng jurik TV manya bu. Ditempoti harap digigir. Mani mulut. Ayo ditilik mau menipulus tiung telesot. Ari bang emok. Aya di daya. Aya. Pedah we di abdi mah sok tiap poe rebo teh tatangga teh ngalabring ka imah Ceu Oneng. Tuluy diharepkeun imah Ceu Oneng teh arah remok. Saya berjanji. Awas eureunan eceu transaksi nu kitu riba haram wal barokah. Rumah tangga hoyong berkah. Syukuri tarimakeun pamere teh salaki sanajan saeut. Barokah. Aduh, tuh korban. Ya tersangka juga ya. Bu, dipasihan artos 5.000 kucara ge alhamdulillah. Cekap sadinten 5.000. 20.000 sataunan cekap. Cekap balikeun kana kalender.
sila nga dahar Agustus. Gampil aja mah bisi salaki hayangan susu tinyuh we Januari. Bisi salaki hayangan udun gerelengkeun Februari. Adun ya mataon wa heru mataen dunia. Almaratu salihah dunia priasan, seindah-indah priasan dunia, lain gelang nuku ibu diangol, lain kongkorong anu kece dipake, tapi adalah wanita salihah. Wanita salihah ibu gaduh amal sae, gaduh amal kebaikan, tamat pahala ngocor tepikeun ka akhirat. Gelang mah moal dibawa maut, kangkalung mah eceuk moal dicanak maut. Eta ibu nu gaduh kangkalung maut mati payun. Eta kongkorong teh ku salaki ahli waris salaki teh, ku salaki teh diudar dipake mas kawin deui. Coba kawin teh kabalan nu dina grup WA. Itulah pertemanan yang menyakitkan. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Makanya yuk ibu kurang sadaya mata. Eta teh suara naon? Ibu, Rasden, Wiros, bugi ka maghrib? Iya. Astagfirullahaladzim. Resepnya Bu RT, masyarakat Bu RT mah, Wiros naos tepi ka maghrib? Wiros. Berarti ibu-ibu orang di mas sadaya ahli nga? Nga bohong. Bentar. Tadi senang, kak itu memang apa? Atau nun, kakang MC, Pak Ustadz panggil penelitinya. Benten atuh aura terpancar. Sarungna ge BHS. Benten sarang Pak RT gajah depan. Gajah duduk kecil. Mata, Masya Allah doakan para Ustadz, para kiai tesing paranjang Yusua. Yakin dijahat muntaya ulama badekasa urang naruskeun ilmu agama. Ditampi ibu sholat ku Allah lamun jeng ilmu na. Ibu tegaduk ilmu sholat dipigawe. Mardu datun latuk baru ditolak ku Allah tuh ditarima. Makana ya Allah, Pak Kiai, presiden mah teu aya. Lungsur jadi presiden, tos seueur gentosna, tos hoyong nu seueur nyalonkeun jadi presiden. Tapi ketika Kiai ngantunkeun alam dunia, yakin salaki ibu moal mampuhun jadi Kiai. Saha nu bakal jadi penerus Kiai? Putra putri ibu jadi kebanggaan nu ayeuna keur ngaraji di pasan. Ayah putra ibu nu di pasantren, isukan satu saat bakal jadi ulama. Ah cenah moal di pasantren kan budak abdi masuk budug. Atuh wios ibu taroskeun ka Pak Ustaz abdi tiasa kieu ieu teh ladang budug. Mata kayak nama santri na budug, Ustaz na ge bu bunga. Ka Ustaz jemput budug. Astagfirullahaladzim. Atuh kan bae teteh budug-budug oge dah barok. Barorok jeung sapa. Moalnya udun bae tah budug barokah. Budung teh ateung, budung teh perih menyebarokah. Yos nah abdi mah budung oge ce alhamdulillah payu. Seueur nu ngonan daripada eceuk kaligata teu payu. Matak mending kene cagur. Bapak kepala saya RT, naik pengantin aja, kamu mana pengantin? Pira gue ya kayak kerana kau anak anaknya. Kamu kerana anak-anak kan doakan sing rug-rug. Muda, wajarlah dah pengantin pada bulan madu. Hari Pak Anda masalah ibu omah, jeung urang pada bulan alaeun. Tujuanna atau ece nikah teh dalam Al-Qur'an yu wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum ajwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatau warahmah. Bantuan ibu mawaddatau warahmah. Tos ibu ulah bingung we nya kayak bakal leungit bingung teh ku ngaji kapan ubar bingung ngaji ubar tunduh sare ubar galau ngaji nu beunghar ngaji nu miskin ngaji salaki leungit teangan salaki leungit ngaji lu mapai-mapai jalan Yasin Allahu Akbar cek tangannya kuna aja sih mapai-mapai jalan manja Yasin salaki leungit. Ari urang dia ngaji teh jalan rambung ieu. Jeung atuh geura ngajawab teh pikir. Dia teh jigana efek lapar nu kakek bunuh itu nya. Ibu teh saruang da acan. Abdi mah teh acan nawaran. Ari ibu sok tuang naon ibu di dieu? Beas apa sangu? Sangu. Sanes beas. Ngan eta sangu nu dituang teh asalna tina. Tina piring. Oh sok teh tuang dina piring. Ulah
tuang mana kursi, tuang mana karpet, mana karna piring, ujur badak ngecer. Itu piring lagi kalah popos. Bu, Allah ngehajar nyiptakan ke orang isi na alam dunia azwaja sapasang sapa ayah kaler ayah kompak atu ayah wetan ayah ayah berang ayah penting ayah awewe ayah lalaki tah nu dipasangkeun di dieu mah azwaja di dieu min anfusikum nyaeta suami istri. Ieu teh nu nikah teh Neng naon namina? Ika. Neng Ika. Pamegetna? Reja. Neng Reza. Tumang tuenya. Abi masalah sakit mah diwoloton. Macam kita tadi ngajawab teh nyambung abi mah teh nyareka. Abi mah sabar we geus disebut gelo. Naon sababna Bu? Dengan kesalahan orang lain kita jangan boleh tahu. Da ieu mah hirup di alam dunia teh ari kagorengan batur nu eueuh geteangan, nu teu apal di bejaan, nu leutik di gede-gede, nu eueuh di cokelan. Berusaha ingin tahu kesalahan batur ari kana kagorengan sorangan tong boro-boro ditobatan di rumah sakeun ge henteu. Sok aya nu kitu. Iya. Kalau we tiung dipake meni teu lesot, kopea aduh meunggal poe dianggo, ternyata tiung teu alus kana laku, kopea teu alus kana lampa. Minang pangajian tapi kunaon sok aya keneh jeng dulur henteu akur jeng tatangga sopa sea eta kana hutang hese mayar gawe na ngomongkeun batur supaya nu kitu sea teh kitu ari sirom leutik jauh ka ciri ari gajah depak bari badak dina bibir mata sorangan henteu teu mungkin pilaku tu ka ciri mah gajah depak na bibir mata bari badak. Biasa upami di dia mau balik nuju ceramah terhadap di pasien cai. Wios ibu wios nuju saung saung ku cai. Allah salim salim babarik bu ibu ka sekolah balang ulah ningali ka ditu ka dieu wios cai mah aya ibu lanjut supaya naon azwaja dipasangkeun ayeuna Neng Ika sareng Cep Reja. Reja urang mana Cep Reja na jadi ah di dieu mah di handap mah nunggu nyamangnya mudah-mudahan amang ditampi iman Islam ya. Jangkanu maut ece hirup bakal maut da lemur urang teh lain di dieu ece jahat teh lain lemur urang alam dunia teh lain lemur urang urang mah ulang alam akhir ibu teh bakal uih ka alam akhirat bade naon nu dicanak urang maut lain dunia lain harta lain salaki lain anak lain pamajikan tapi amal amal urang dan nu maut tau ge urang lain soleh ari ibu maut kalah mamawa nu soleh ge soleh mawa nu saha ge soleh karunya ditanya ku malaikat man rabuka kamu nanya man rabuka kamu bertanya-tanya tapi saya ngajawab mata ge canak mah amal ieu urang salik di sing janten amal kasayang di akhirat sing kapendak pahala apalagi bapak anda ngayakeun ieu acara ibu aya pangawasan aya sodako aya silaturahmi tujuan yakin bapak anda ibtigha amardatillah karena Allah sawfa nutihi ajran adima kita semua wabil khusus haji anda sekolah warga bakal diberikan kebaikan oleh Allah pahala yang berlipat ganda amin ya robbal sabab ayeuna di dieu teh teu aya ibu dangdutan teu aya pongdut tapi pangao sok aya di lemur jahat pongdut teu naon ari pongdut teh lain ari pongdut teh jelema ompong genut azwaja cemreja dipasangkeun ku Allah ngajak sareng Neng Ika ibu sareng salaki ibu bapak sareng istri bapak supaya naon litas kunu ilaiha supaya kita rumah tangga hidup kita menemukan kebahagiaan rumah tangga anu harmonis boga pakaian weuteuh dahar sebeuh imah
Pamajikan carang reneuh kolor teuleh baseuh da unggal peuting ngeureuyeuh. Tidak diharapkan kita ibu rumah tangga sangsara, ari sangsara hate capek, jantung kusut, awak begang, panon celong, pikiran sulit, dieutreup ku bingung, diprovokasi ku khawatir, pikiran sumpeg, sirah balideg, irung mepeg, ceuli budeg, lengah gejeg, awak geyebet, mata rusep, ditambah ku anak geringan kabeh nu gede TBC, nu cikal amanal, nu leujik cacingan, nu bungsu bisul, awe congek. Mata ibu boga salah kita yeuh kudu bener-bener anu gede kan kanyaah ye yo eta wanita nyebut nu kitu gede kanyaah eceuk wanita menjadi wanita salehah hareupkeun salah kita eceuk kudu daek ngadang ngadangukeun lain ngadang ka eceuk ngadangukeun pabeuan salaki mana hareupkeun salah kita kieu eceuk salaki nanti itu aya bae kakak hidung. Tapi bahagia rumah tangga ibu itu teh tergantung kita na kumaha urangna betul. Sok ibu ayeuna nuju rumah tangga teh salami kieu, pernah pas saya jeung salaki? Sok jujur jawab, pernah. Pernah pabaeun-baeun? Pernah parera omong? Pernah cemedun tepuguh judul? Tapi sok akur deui. Tah kitu Neng Ika. Kitu Cep Ajar. Ajarnya? Oh Cep Reja. Bakal rumah tangga teh mengalami apapun yang dikatakan sama ibu dan bapak, bahwa rumah tangga geus lila paseakna sok aya, kateu panujuna sok aya, pabaeun-baeun sok aya, betul Bu? Ari ayeuna mah engal nikah Neng Ika jeung Cep ayeuna Reja, moal moal paseak, boro-boro paseak hayang hitut geus diplastikan. Hayang keih ditahan daerah ceuk, anyar nikah mah. Tapi ayeuna geus kolot ieu, hareupeun salaki eueuh ka era prepe-prepe kitu teh. Mahajakeun bari lompang ceuk salakina teh tah kenal pot pitu. Tujuan rumah tangga supaya bahagia, mari kita punya modal. Modal nanti Allah wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, yang menjadikan rumah tangga kita bahagia. Satu adalah mawaddah, yang kedua warah. Hiji naon Bu? Mawaddah. Dua. Sing kompak atuh hiji. Mawaddah. Itu kaluarkeun sorana dua. Naon ari mawaddah? Lain wadah, lain mawaddah. Ari mawaddah teh adalah C-I-N-T-A. Hijikeun. Cinta. Cinta. Ari cinta teh cek lembur urang mah bogoh. Da moal mungkin ayeuna Cep Reja daek nikah ka Neng Ika lamun teu bogoh. Neng Ika ge moal mungkin kersa ditikah ku Aa Reja lamun tidak merasakan adanya cinta. Rasa cinta. Kasih. Aduh sok cok. Aduh tayang geuninganan peserta kada ieu teh ya di pada makhluk yang bernyawa sejak lama sampai kini tetap suci. Betul sepet akan hilang selamanya sampai datang masa renung. Oh tak eta teh ceuk abdi mah lagu teh tetepat bohong. Cinta akan abadi sampai akhir masa. Aya tage eceu teh geuning geus teu bogoh ka salaki teh. Betul. Bapa teh moal mungkin bogoh ka nu pareot kieu ayeuna mah. Kunaon ibu cinta itu tidak lama, cinta tidak abadi, cinta teu lami, da cinta bogoh mah sokeuna ku seep lain setan. Kebelan mah nya bogoh dilahar setan. Punten nu abadi cinta bukan cinta suami kepada istri, bukan cinta istri kepada suami. Yang abadi satu cinta Allah ka hambana, dua cinta Nabi Muhammad ka umatna, tilu cinta inung bapa ka putrana. Pantesan Nabi Muhammad cinta ka urang, cinta ka umat abadi sampai akhir hayat. Nabi Muhammad meneteskan air mata, nitipkeun as-shalah salat, ummati nitipkeun umat, an-nisa Nabi Muhammad nitipkeun awewe. Matak bapa ka hadik nitip pamajikan teh tong dinyenye. Betul. Tong disaki. Awas Cep Ajar, Cep Reja. Istri itu hak dimanja. Pamajikan teh kudu disenang. Ulah digawe. Pamajikan teh ulah dinyenyeri tapi kudu dibahagia. Ieu mah pamajikan unggal poe ngahinghing di dapur. Tajam-tajam kata-katamu, seram-seram perbuatanmu, tak tahan mata dan telinga menerima kenyataan. Kakupingan ku
budak nak makku naon cerik baring alaku gitu. Nyeri hati ku si bapak. Sangu tu asak menit ajong jemeji komna. Sayur asin teing melising seringan kulehorna. Awas bapak, jangan marah-marah kabojo. Wanita tidak hak untuk dimarahi. Naon sababna suami sukses usaha. Suami ayana sukses dalam kerjanya. Itu karena ada doa dari sang istri. Tepuk tangan buat awewe. Aduh, masih ilmu bisa dibela. Allah masalah, masalah, mabarik. Atau daerah nama kapal majikan teh gusti. Punten bapak istri itu pada melana nak kerja nak. Bukan hanya siang saja, full time 24 jam, betul? Berang, nyamel, tipe-ti. Berang, nutu, tipe-ti. Ayo nak, neng ika, nikmatul ibtidak, nikmat ngawitan. Nikah teh, ya itu nikmat kumak. Boga budak acan, sare tibra kene. Tapi ibu berosot, boga anak orok. Yuh, cu. Karaos nengke ku neng ika, matak neng ika singnya. Ah, kak mama. Urang temuan ayak jul melodong di alam dunia. Lamun telahir tina rahim nu jadiin. So, ibu tinggalin nung nu jung ngalahirkan. Ece, nu jung ngalahirkan. Budak ayak anak orok kene. Boro-boro mun tibra sare. Boro-boro mun senang. Kasusah namahan, kacapek namahan, kariweh namahan, kapusing namahan. Betul, bu? Budak sina bobo, rungsing wae, cerik wae. Ibu nung anenan, budak nemerep. Ibu teges rekrep, bapak nakalah milu ngagoak. Orok jabring tengah puting bobowakan. Ibu teganeng, bapak atus tok sabelah deui tanganggur sambeur keun wae. Sok parasmanan jeung budak teh. Sabelah ku bapana, nu sabelah ku anakna, tepi ka hulu susu teh opset. Ari kutang naluhureun dada susu nahanapeun bujal. Bae teh borang eceut teh kudu ngepel, kudu ngistrika, kudu masak, kudu nyangu, betul bu? Punten pak itu sebenarnya matak Nabi Muhammad selalu ngamanja sang istri. Boro-boro Nabi Muhammad mah pamajikan keur ayeuna riweuh nuju senang nuju calik ge tarawantun miwaran. Da kawajiban mutlak untuk sua. Gegeroh kuduna ku salaki, ngepel teh ku salaki, ibu kuduna mah sasampu sagala rupa pagawean kuduna mah ku salaki. Eceu mah carana. Setuju teu? Setuju. Sok salaki eceu gegeroh. Iya panu gegero, awewe nu ngepel, sing kompak nu ngisika, nu ngistrika, nu ngasu budak, nu nyusuan budak, budak ciriknya di aislaku, ku samping. Bapak ini ojo calali, ojo dahita teka wajiban suami, ini matong nyara rangu, tong nyara repel, kun sila salaki, ojo. Awewe masa otik, kawajiban lagi hiji, taat, cek salaki nyangu, nyangu. Karena ada doa dari sang istri, bapak kasawa, bojo teh ngamparkeun sajadah. Bari ngesolat duha dua rakaat tuluy ngadua ya Allah, Allahumma ingkana rezeki bisabahi fangzilhu. Lamun rezeki abdi salaki abdi nu keur macul, rezekina di luhur kana ya Allah, maka kubrogkeun bapak, kubrog teh kalapa kana sirna. Pamajikan anak salat duha teh terus ngadua. Wa ingkana fil abdi fahrizhu, lamun salaki abdi rezekina di jero tanah keneh, kaluarkeun tara jual kapan belut aja. Aduh, barokah barokah sok istiqomah iba da urang teh bakal maot sok dielingan ku kiai bahasana eling-eling dulur ibadah ulah beurang penting ulah bisina kaburu da ieu teh calon ahli kubur sareana oge betul abdi bade maot teteh sami saheula duka duka nu ti payun ieu duka abdi nu ti pengker duka sabalikna abdi nu panerib RT nu ti heula orang kaya mati orang miskin raja-raja mati. Rakyat biasa mati. Apa RT mati. Apa RW mati. Abu RW mati. Pak Kiai mati. Wapat atau aja Kak Kiai saya cuma Kak Kiai menyebut mati Kak Kiai mah wapat mun salah itu kan musuh pahe ada menikahnya pahe cuman musuh pahe tuh sok usaha hente pamajikan mana ku di paraban bunuh di panapakahan betul iya bak usaha ngung buburu tuh hayang pagawean kudun hayang ngepluk baju hayang karik make buburu hante cekap digen ukit tuh menikahnya pahe pahe kedul nah sing diganti ku semak tanggung jawab aja mata kade pak Nabi Muhammad
ku mapanggilan ka bojo. Ya Humaira, wahai istriku yang wajahnya putih kemerah-merahan. Wahai bidadariku, pernah ibu disebut gitu? Aku mah pantas. Ya Humaira, wahai bunga jawer kotokku. Orang-orang disebut ya Humaira, disebut ayang ge eceut teh moal pantes da sampean teh jebrang. Ayang mau ke mana? Mau ngalet tutut. Ai api mau ke mana? Mau macul. Panggilan teh kumaha saldo nya teh nya? Ngan serasikeun mun papa, mama, mun mami, papi, mun abi, umi, ngan sok aya nu nyebut bunda, berarti salakina panda. Janganlah engkau menyakiti hati seorang perempuan, karena wanita itu sangat lemah. Makanya Allah membuat wanita diproduksi dari tulang rusuk, bukan dari tulang kepala. Kenapa wanita tidak diciptakan dari tulang kepala? Itu tanda wanita tidak pantas untuk dijadikan kepala rumah tangga. Kunaon teu diciptakan tina tulang bunda? Itu tanda wanita tidak pantas untuk dijadikan tulang punggung keluarga. Kenapa diciptakannya tidak dari tulang kaki? Karena wanita tidak pantas untuk diinjak, injak. Kenapa diciptakan dari tulang rusuk yang dekat dengan hati? Itu tanda wanita harus dijaga hatinya dan dijaga perasaannya. Yes. Cinta Rico. Yes. Acungkeun peureupna. Yes. Nutri acungkeun berarti bau karek mah nya. Sama cuaca ame peredaran darah lancar sok alurkeun. Yes. Cinta Rico. Yes. Aduh. Khawatir lalaki ngehulung. Ada coba aja kalau tuh boga dosa. Yes, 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 yes. Itu tadi. Ngecek yang kudu sami. Dasar laki ge capek. Komo nu tukang ka sawah mah angkat ti enying-enying, make duduk ku ibutut, geura kuntu jeb koneng. Suku jebrat tongo hideung mangul naon ceuk? Mangul doran, da pacuna mah ditukar. Mun panggul mah dorana gadangna ceuk. Sami eta teh balasna ibu, nya ah tanggal walar kanu jadi pamajikan, kanu jadi anak. Makana ibu tolong hormatilah suami. Ibu teu bisa usaha kunaon boga emas. Ibu teu bisa kerja kunaon eta pakaian meni aralus jaba mahal hargana. Tuh salaki nu ngesangna, tuh salaki nu kerjana. Makana tolong hormatilah suami. Yes kitu Pak. Jika kurang nenen si akan mau. Lawas sale wa sale wa barik. Makana ibu ridho Allah aya dina ridho nu jadi salaki. Bendu Allah aya dina bendu nu jadi salaki. Ibu bunga tah. Dengge koncro duh. Si bapa korban ya. Bu, wih di pengawasan ibu jangan selalu tongseur damel ibu teh. Yuk kewajiban kalau jantan suami kecuk keningna. Wih ngawas teh osok rajin nyium salak dibalik ngaji. Astagfirullah. Ada buru-buru ucap di getara. Kemarin mau komo pas ya abis teh cok. Kuhul atuh dah. Abis teh kerma capek salak datang-datang jemedun. Gimana? Cina bari nunyuk molotot. Harga gula. Tong molotot kia ya. Kunaon biasa lagi ate menisok santun cupika cupiki cun pipi kiri cun pipi kanan ka mamah teh yeuh mah di mana ngaos bohong kunaon pasea bukan ngomong andang saminggu teu akur ate kunaon jadi kieu malah ngajak pasea bohong mamah teh maknya balik ngaji dina mobil eueuh berkat punten mah handap punten jadi nu nyimpi pasea teh panitia biasa lagi balik ngaji bari dina mobil supaya beas aya hayamna teh apal. Anda iya mah nu biasa. Anda tong stresor emutan. Iya mah nyaruskeun nu kabiasaan. Cenah panda mah teu biasanya biasa kan. Daripada engke abdi balik jeung salaki pasea. Mending ribut ayeuna jeung panda. Tapi ah, da husnudon we aja saya sangki ka Pak Anda. Abdi pikir aku tebih-tebih di onang ti panganaran tebih panganaran teh jeung. Abdi mah ka laut teh cakep. Matak jeung ngirorok kidul ge ka piwa. Punten pandanya kula sareumutan sok kana atos ngurutan. Tapi mah ngahajak ngobrol kitu teh ami aya persiapan. Geus da Pa Anda ge jalmi eling ieu. Eling teu Pa Anda. Ajib Anda eling tapi punten abdi mah kek nangtoskeun eling teu Pa Anda. Kumaha mere gede jeung leutikna? Mun mere gede berarti Pa Anda teh eling, mun mere leutik berarti henteu. Teu gede. Ayo nama panda, pokok nama beres lah. Abdi geus disebut gelok panda, disebut teli. Pokok nama Bu RT, tak kewajiban Bu RT. Yuk warga isu kruki ah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cinta mah telami daik. Cinta mah tinggal ibu. Gening urang bala jeung salaki keur bogoh keneh mah. Kemana-mana teh kopel erbosan dituyun. Gede belug labu. Aa embis. Bebis ge embis. Apa cek salaki nanti angun. Duduk meleman pertama diciwit ping-ping na tepi
pikeun kagetihan salaki teh amak-amakan malah pingping hujeuna diasongkeun iwit acara ayeuna balik ka dieu teh salaki ciwit tapi pikeun kagetihan mah nya teu nampili ayeuna meuning kana kecup kening suami keun bae eceuk urang-urang nuturkeun we pangantenan urang teh sabab nyium salaki tarangna ibu sakali 70 dosa nu leutik dihampura ku Allah. Duh geuni arek ayeuna da balik ti dieu so kalian mah salaki ringkus tah syukurna goyarkeun nya kasur cicing sasal ka asuan geuni nyebut asuan kapan teu beda ceuk pahala jeung nyium hajar asuan ibu ka Mekah nyium hajar asuan teu antel ieu bibir ngan ukur ku panangan istilah bismillah ya Allah akbar 70 dosa leungit sakali nyium berarti ibu ge kitu kasalaki sakali nyium 70 dosa leungit tah 70 leungit 140 leungit beki minum beki erek dosa aceh kok mau salaki na hidung mah anggap hajar asuan dua ibu cinta terus daya ayah modal kanya warohmah alias kadede kasih kaheman yuk Neng Ika yuk ayo nacep reja tiru sepuh di dia tiru bapak-bapak ibu nutus karolot di dia kunan rumah tangga bertahan peda urang tecekcok mah osok karena tertanam kanya ku kanya tetap rumah tangga sakinah sare sangajang jeng aki-aki boro-boro guna lupa ku mah ocot tegas kolot mah opa salaki esok dipelongkan deh wongkul karena didogetan ku ocot deh kita salaki atau memedi kita salaki te calawak sare te kerek tihur tihanap bau wakun tuan yakin geus daya bobo nu aya makanya ahnya cenya insyaallah ku kanya tetep ibu ge tumaninah bapak oge tumpak nini-nini ayeuna Allahumma salli wa barik alai inti tina ieu pangaosan apapun pengorbanan bapak anda sareng ibu omah mudah-mudahan sing janten tabungan amal ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala pokona mah ajib pak anda insyaallah mulia pak anda sareng bu omah insyaallah bakal penuh dengan berkah sebab firman Allah mengatakan la khaira fi katsirin tidak ada lagi riungan syukuran yang mulia di hadapan Allah. Satu, amaro bi sodakoh lamun aya sodakoh. Tu jelas ibu, kantun taruang ite sodakoh ti panda. Amaro bi ma'ruf lamun aya pangajian itu syukuran mulia cek Allah. Tilu, islahin bainanas aya silaturahmi. Naos nuju silaturahmi eukeur sodakohna aya eceu yakin ieu panda bakal barokah. Insalongan omat panda ulah ayeuna niat selain karena Gusti Allah. Sabab lamun niat karena Allah semuanya ku Allah teu beda-beda tasawfa nu'tihi ajron azima Allah akan memberikan pahala yang berlipat ganda sakitu nu kapihatur kirang langkung dahapunten ka sadayana tos satengah opat ibu sajam pas alhamdulillah abdi bade tas ngabujeng ka soreang ka Bandung kuyos teu naroskeun oge ya disarengan sareng pun anak teh teh pun anak ibu mohon ieu teh numpang ageungna tos gaduh putra hiji janten abdi teh tos incuhan abdi teh tos janten nini kitu acan janten nini-nini dan mah hiji incuhan doa mudah-mudahan pala putra abdi, putu abdi, putra abdi teh seueur ibu aya 300 na sareng murang kali santri. Bahkan kebanyakan santri di lembaga pondok pesantren pun bapak anu dilereskeun sareng sadaya para putrana 90% orang Garut, ibu. Aya anu ti Bungbulang, aya anu ti Parohan, Cikandang, Simpang, Cikajang, Cibuluh ka ditu ka Cidatar, pokona mah Cisurupan, Tarogong, alhamdulillah. Doa ti sadayana santri abdi, santri dipun bapak mudah-mudahan sing sarehat, sing baretah, sing karengi ilmu anu manfaat. Abdi bari teras ka soreang, da kedah nama jadwal ayeuna ge abdi teh di Karawang, geuning kunaon teh ka Karawang sapaparat jalan pak tarang puyeung rek naon ka Karawang da eueuh nu ngonang. Matak meneng kene ka dia puguh ku bapa anda di onang. Seminggu ke depan ibu lusa insyaallah abdi bakal bade ngaleuskeun tiket untuk penerbangan ke Kuala Lumpur Malaysia. Doakeun ibu abdi di onang ku artis di Kuala Lumpur di Malaysia kedah ngisi acara syukuran hitanan si Upin dan si Ipin. Katipu buah kaliki, buah kaliki meserari parapatan mun ibu bapak ngaku cinta ka Nabi sing seueur maos Al-Qur'an sareng maos shalawatan amin. Ibu cinta ka Nabi Muhammad? Cinta. Sing tarik cinta henteu? Cinta. Ari ibu cinta henteu ka Bapak RT? Teu. Tuh geuning anu Bapak RT musibah keur Pak RT mah. Awewe saking lobana eueuh nu bogohkeun ka RT. Sama Pak RT sanes Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buah kaliki mesra di parapatan mun bapak anda ngaku cinta ka abdi sing daek ngaberkatan. Amin. Terima kasih.
kasih atas dukungan semuanya. Cipojoh jalan seuri melikupat di abonan. Pepejoh pami maruleh ulah ngupat ke awanan. Mari kita sama-sama bacakan doa kifaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wallahul muwaffiq ila qomitoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.